Paman ro'al kaona. Siapa orang yang melihat kawan? Apakah saudara melihat kawan? Adakah kawan pada diri Anda? Mana? Ayah kawan ayah? Tihang kawan? Tangga? Tanggal jagong? Sirsak? Tanggal duren? Jukut? Paman ro'al kawan. Mata orang neuleuh kawan. Walam yashhadhu fihi. Tapi dia tidak menyaksikan Allah di dalam kawan itu. Au indahu bisa didinya gigireunana atuh. Au qoblahu bisa teu nyaho gigireunana memehna atuh cara tadi dipopay kana Nur Muhammad. Can ka hati keneh au badahu atuh. Atawa ieu teh engke teh rajep poe kiamat balik deui les. Balik ke aslina. Faqad awazahu wujudul anwar. Wujuda. Wujudul anwar. Tak gitu ucuk bantuan abah kumanehnya. Dipengparkeun tina ayana cahaya. Wa hujibat anhu sumusul ma'arif. Ia terhalang, tidak mendapatkan matahari ma'rifat. Bisah bil asar, terhalang ku mega tatapakan, terhalang ku mega makhluk. Kitu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa cing kapangih Gusti. Sakitu teh geus kapangih, geus. Maneh geus tembus pandang. Geus ru'yatullah itu. Sudah melihat Allah itu. Kitabnya Sirul Asrar Syekh Abdul Qadir Jailani ada bab khusus ru'yatullah. Melihat Allah. Tong ragu-ragu. Si ragu-ragu sok debat saya. Tidak sisi mana anda akan debatkan. Nges tarima. Tinggal ngarasakeun. Temuskeun. Tembus ke dalam kalbu menjadi akhlak. Ingat aturan. Cek Allah kudu kieu, cek Allah ulah kieu, cek Allah kudu kieu. Itu bukti orang makrifat, bukan sekedar pengetahuan makrifat, tetapi kelakuan keluar tina syariat, zindik dia. Zindik dia, aliran sesat dia, harus dibubarkan dia. Siapa yang membubarkan? Pakem atas fatwa Pak Jejen sebagai penanggung jawab, sebagai Rais Jamiah Thariqah, sebagai ketua umum Majelis Ulama kalau di Sukabumi. Alhamdulillah. Aduh, tas ucing-ucingan capek euy. Tas susumputan. Hong tah hong. Bakekok tah. Menembus kehadirat Allah melalui benda-benda alam. Kalimat inti al-kaun makhluk. Dulmah gelap yakni tertutup tidak tembus kepada Allah. Zuhurul haq dohirnya Allah. Mata zuhir melihat alam. Mata batin tembus kepada Allah. Kurang mata tak ngomong teh. Mata batin tembus kepada Allah atau batin tembus kepada Allah, begitu maksudnya. Hujibat terhalang. Masalah seorang salik sering mengalami kesulitan menembuskan pandangan dohir ketika melihat alam. Macet di makhluk tidak tembus kepada Allah. Lain kudune ngagayobag langit muka. Mega lungit, imah lalungitan atau kalian jeung maneh lungit teh. Lieur ngadadaku perkara anu hararese. Enak kitabnya ada. Mau apa lagi? Di sini pentingnya Anda merapat kepada Nahdlatul Ulama. Di Al-Azhar tarekat tong jauh ti NU. Abdi mah henteu aya jeung NU mah tapi sareng MUI, hampura MUI ge nu kieu mah nanyakeunana ka NU. Tiap-tiap lembaga MUI komplit jeung ahli marifat henteu. Loba MUI malahanan di luar ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau Pak Jejen bagaimana cara bertanyanya? Enggak sulit kalau saya. Saya tinggal bertanya kepada ketua MUI. Pak Jejen, cek saya ini bener tuh, cek saya bener tuhnya. MUI geus ngajawab ieu. Ketua umum nu ngajawabna. Pentingnya jabatan di situ, Pak. Lain keur ngadeuketan bupati. Ngaletakan ngenta duit, ente mah.
Kalau MUI sudah begitu, bagaimana NU? Saya tinggal datang kepada Suriah NU Jawa Barat. Tidak sulit-sulit, saya datang saja kepada saya. Pak Jejen sebagai wakil Rois NU Jawa Barat bertanya, bagaimana tentang amalan kami? Benar, saudara benar, muktabaroh, beres. Nanyanya saya, Roisnya saya. Hayo ente malah di tiap kabupaten racak ku ente. Maju Anda jadi pengurus maju. Jadi saya mah teu hayang jabatan, da eueuh nu milih ha. Teu hayang eueuh nu milih mah teu laku ha. Kumaha? Bisa tajali amal, tajali sifat bisa. Da. Cacing tarik nyariosna tong les-lesan gitu. Dina kumaha? Ningal saha? Ku Nabi Muhammad bi'ainil basiroh. Jadi yang disebutkan Nabi Muhammad bertemu dengan Allah kan bayangan orang begini. Maka Nabi Muhammad nepi ka langit kahiji, papanggih jeung para nabi, asup ka Sidratul Muntaha, asup ka Rabb Qobaqosena, deus ka Gusti Allah. Bayangan orang Allah na keur diuk kitu nya, Nabi Muhammad silapan hareupeun gitu. Gitu bayangan orang. Gusti abdi dugi capek, abdi teh hoyong ngaleueut Gusti. Cek Gusti hoyong nginum heula we gitu. Bayangan orang seperti itu karena memang para ulama nggak berani menjelaskan. Jelaskanlah setelah ke Sidrah Muntaha masuk ke alam lahut, Jibril tertinggal. Kenapa Jibril tertinggal? Karena Jibril diciptakan dari nur Jabarut. Jibril nggak berani masuk ke lahut. Kalau Jibril lebat atuh ka dia, lau adkhaltu khinsiri lah taroktu. Kalau aku masuk ke situ, hancurlah aku. Yang boleh masuk ke situ ke hadrat Allah hanya insan, manusia. Jadi insan lebih daripada Jibril sebenarnya. Malaikat teh pelayan tahu. Malaikat teh pelayan ngan belegu ge jelemaana urang mah cek malaikat pusing aing ngalayanan jelema eta. Kasebeleun di layanan teh kalau kasebeleun hen nyeblok itu. Tak diseblok ke ku tsunami. Jadi bukan masuk sub Nabi Muhammad dituluy lempang, diiring ku para pangiring, tok trek carana film Dinasti Ming menghadap kepada sang kaisar, lain gitu. Karena itu Jibril tidak masuk. Les geus teuing kumaha susah disebutna. Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Maka Allah ngawajibkeun ka Nabi Muhammad siga kieu cek Allah teh Muhammad dengekeun aing rek ngomong sia wajib sumuhun. Sudah tidak bisa disebut ya. Jadi dengan mata apa bertemu teuing we teh nyaho teh ka dinya mah. Tibatan orang capek-capek mikiran eta mending ngilu ka dinya. Anda sendiri bisa masuk ke situ. Kapan? Sekarang. Dengan apa? Dzikir khofi. Dzikir khofi itu ibadah nu geus teu kadeteksi ku malaikat. Ai kudu dieceskeun mah. Mun la ilaha illallah babacaan huntuna dituliskeun ku malaikat ganjaranna saanu. Kalau dzikir khofi lepas. Malaikat geus teu bisa ngadikte. Itu Anda sedang belajar masuk ke lahut. Nepi teuing tong di pikiran. Nu power teu nepi asa nepi jadi nenepian. Gusti nu Maha Suci, Gusti naon sia teh borokokok. Jadi tidak ya. Sulit disebut dengan mata mana tos we eta mah kitu. Daripada capek-capek mikiran
Eueuh nu wani nyebutkeun katerangan dina dardir dina naon ge. Ya. Sebab Nabi Muhammad sendiri setelah masuk ke alam itu teuing dikumahakeun jasadna ku Allah. Teuing dikumahakeun, teuing utuh keneh jasadna, teuing make nu kumaha, geus teu apal. Ya. Kalaupun nyedek-nyedek teuing nanya kunaon ku ain basirah we kitu. Lain ku panon ieu, lamun katempo ku panon ieu Allah aya gaya bagna ke. Jadi mujassimah, jadi Allah jisim, jadi Allah henteu laisa kamitslihi, jadi Allah henteu qiyamuhu binafsihi, bisa murtad. Paham? Sae kitu taroskeun. Sok yang masih kesulitan masuk ke otak dalam hal ini bertanyalah. Sebab Anda pulang dari sini sudah tidak ada keraguan lagi. Tinggal masuk di pengamalan nanti. Beres? Beres ya? Haha, iya mah pang seru nah hikmah. Di antara 292 mulai seru karena Anda sudah masuk tadi kepada apa? Yafhamu dako ikol asror. Geus mulai paham karena rahasia sakabeh perkara. Tong rewas mun salira engke. Arek kakulah dere dikir salira teh lauk teh ngaronyok. Aya lauk nu sok ngaronyok teh apa geus eta mah beda deui sok ngaronyok pengobatan mah. Nya terapi eta mah da najan ka jelema belegung ngaronyok semua. Ieu mah lauk ngaronyok, lauk. Tong loba omong, "Heuy teh nyawa urang geus hebat." Eta ulah kitu. Biasa-biasa. Tong heran mun salira.